semua dalam keadaan muwahhadah, hatinya satu. Karena buat apa kita berkumpul kalau patap tariku qulubuhum, hatinya berpisah. Da awak mah moal bisa dibohongan, lamun hate teu nyambung anger we moal bisa paantol. Tapi lamun hate nyambung da awak teh bu milu paantol. Suami kita walaupun itu sudah sah, tapi lamun geus teu nyambung hate da bobo ge patongong-tongong. Salaki kakulon pamajikan kakaler, sakapeung lain patongong-tongong, salaki dina hanapeun risbang, bojona dina luhureun kasur. Karena apa? Saeutik we jelema geus teu nyambung hate. Kalau sudah nyambung hate diberi ka mana wae ge. Saya selalu menyampaikan, Bu, pangaosan mah mun geus nyambung hate jeung ustadna diudag-udag. Sumuhun. Lain usah lucu lain. Usah disahawe atuh nya ibu nih. Kenapa? Karena nyambung hate, asa bunga hate teh. Mun geus panggih matak sim kuring ngobrol jeung grup Risalah TV jeung grup Al Jihad sareng grup ieu non Asepson. Nah, usah disana Minggu jeung Sabtu teh asa lebaran. Abdi masih asa lebaran teh unggal Minggu. Naon eta asa lebaran unggal poe Minggu kieu wae geura Bu. Nya. Ngan bedana teh naon? Teu ngarupat hungkul. Tapi ada kebahagiaan ya. Ini udah sebetulnya udah masuk ini materi. Enggak terasa oleh kita. Kan lamun Idul Fitri teh Ibu mun lebaran si jelema teh baru mah kabehanana atuh Pak. Tah urang teh kitu. Jadi sampai ada ibu-ibu yang begini, asana teh geus hayang geura Minggu deui we. Jadi poe Senin teh sarudet. Jadi hayangna teh poe Minggu we moal poe. Ya. Dan ini tidak bisa Pak dibohongi dalam kehidupan kita, ini tidak bisa dibohongi. Walaupun ibu-ibu bapak-bapak kemarin kita sudah mendengar bahwa ternyata BBM sudah naik, alhamdulillah. Ini garampil naik tehnya nya ari turun meni hese, ari naik meni balagani bara-gara rampil, tapi akeun we lah keun teu kudu dipikiran keun bae mata sim guring ke sok naik kadinya. Ustad insyaallah walaupun BBM naik ka Ustad mah cenah bade istiqomah moal ditahekeun cenah atuh cing depan bensin lagi geus beda atuh manya sarua keneh jol henteu Ustad bios cenah bade abdi mah bade ieu we cenah bade istiqomah we heula ka Ustad mah tah eta licikna teh nya matak sim guring ge ayeuna materina ge dikurangan we kumaha BBM anu biasana sajam ayeuna mah 45 menit. Bongan ada BBM naik. Ya, gitu. Jadi tanaga sawar hewan keur meuli pertalite. Ya. Gampang Pak, jawabannya gampang. Supaya Ibu bahagia menghadapi ini. Betul kan? Kenapa? Karena ini sekarang udah mulai. Begitu diumumkan reaksi dari sini, reaksi dari sini. Wajar. Kenapa? Zaman Rasul juga ketika barang naik langsung para atau orang-orang langsung mendatangi Nabi, "Ya Rasulullah, turunkan harga." Wajar. Kenapa? Itu adalah manusiawi. Tetapi Rasul menjawab dengan dua perkara yang cukup mudah untuk memahami agar hidup kita tidak sulit. Kata Nabi, lamun ieu ditaikeun ku sabab dolim, keun we engke ge dijawab ku Allah. Kalau menaikkan harga kata Nabi, tapi ini sebuah kezaliman untuk kepentingan tertentu dan itu adalah sebuah kezaliman untuk rakyat, maka ku Allah bakal diganti kadoliman eta, dibongkar di dunia kene. Tuh Bu nu dolim kamari ge dibalongkar ku Allah. Nya teu kudu dilalajoanan. Naon sababna? Karena kita sudah tahu sendiri. Nu dolimat langsung Pak. Gampang sakitu we. Teu kudu ngadaguan di akhirat, di dunia ge ditemongkeun. Tapi kata Rasulullah, apabila naik ini sudah ditentukan oleh Allah takdirnya, qad abdalahu rizqan akhar. Ku Allah geus disiapkeun rezeki pikeun aranjeun. Tah eta enteng hirup. Sakali deui. Lamun ieu naik ku sabab keur ngadolim, keun we urang sangakeun ka Allah. Allah nu bakal ngabalasna. Tapi lamun ieu dolim tos dicatat di Lauhil Mahfudna ku Allah, maka kata Rasulullah, Allah sudah akan mengganti rezekinya bagi kita. Insyaallah aya rezekina. Jaralan kene gini ngan eta ngararopi. Nya, jaralan kene artina naon? Keun we Bu. Tetapi kita berharap
bahwa ini ada sesuatu yang Allah akan perlihatkan kepada kita semuanya. Ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, sebetulnya materi ini sering dan kuncinya cuma satu sebetulnya. Di tubuh kita ini ada hormon, dan hormon ini setiap hari itu namanya serotonin. Serotonin itu kalau dalam bahasa ini HNA02, itu adalah hormon untuk membuat orang tenang dan nyaman. Nah, kalau hormon ini aktif, orang bahagia begitu aja. Dan hormon ini dipengaruhi oleh dua, satu makanan, dua aktivitas. Ini namanya serotonin, Bu. Serotonin itu Pak hormon untuk menimbulkan kenyamanan dan ketenangan. Jadi bengke bahagia muncul gitu. Kalau hormon ini nggak aktif, mau dipaksain juga gimana? Ya, makanya contoh, ada orang yang dia begitu makan sesuatu dia bahagia, Bu. Puntennya ya. Saya kemarin ngaji, aya murang kali dikapayunkeun. Murang kali kelas 4 SD. Yang kantos ka restoran teu acan kitu, Bu. Salami hirup muhun cenah Pak. Aya ibuna aya na dipangker. Ibuna teh melong teh. Sebenarnya da budak teh can pernah ka restoran cenah. Hoyong ka restoran, hoyong cenah kitu. Begitu dia keinginan itu terpenuhi, dia akan bahagia. Bisa dipaham? Ibu pingin air ini? Pingin enggak? Lan? Enggak, pingin enggak Pak? Iya, kalau ibu nggak pingin, kalau kemudian ibu minum, itu nggak akan bahagia. Tapi kalau ibu kemudian ingin air ini, lalu ibu kemudian mendapatkan air ini, langsung jual bahagia. Kenapa? Itu sakit tuh ya bahagia mah. Bahagia itu adalah apa Pak? Apa yang kita inginkan terpenuhi. Simpel sakit tuh ya. Bapak nih hoyong eta, cek bapak, kan urang meuli, kabeli joplong we. Naon sababna terpenuhi. Seorang laki-laki yang ingin menikahi seorang perempuan yang dia idam-idamkan, begitu dia itu sudah terpenuhi dan dia menikah dengan perempuan itu, dia bahagia. Nepikeun ka sumringah ketika dia itu ataupun ketika acara walimatul urus itu dia bahagia, kelihatan. Kenapa? Apa yang dia inginkan terpenuhi. Catat oleh semuanya, apapun yang Bapak Ibu inginkan kalau terpenuhi maka kita akan bahagia. Hormon serotonin akan aktif dalam kehidupan kita. Jadi hirup mah kudu loba kaha, tapi awas di mana kaha yang eta tidak terpenuhi, ibu akan menderita Bapak. Karena akan selalu ada dua arah. Lamun teu beunang bakal menderita, kalau beunang bagja sakitu we. Ustad abdi teh nitos lami hayang ulam ustad teh cenah namanya ayeuna kacumponan meuni bagja teh tuh. Sakitu we enteng. Tapi anu kieu meuni harese ustad ucu cenah. Abdi geus 3 bulan senang ulam teh meuli can jadi wae. Tuh jadi we teu bahagia, rudet. Kenapa? Karena apa yang dia inginkan tidak terpenuhi. Pak, punten Pak. Bapak, kalau saya tanya bapak-bapak di sini, Pak, apakah istri Bapak inginkan? Lan? Mohon Pak, itu perempuan yang Bapak inginkan enggak? Ngaharulang Pak sih kan? Siga nu teu bahagia kieu. Iya kan itu keur nyontor gitu. Ibu lalu ibu, apakah suami yang ibu sekarang miliki itu apa yang ibu inginkan? Tuh. Berarti ibu bahagia kan? Jujur. Ari bapak ngaharulang enggak tuh itu. Nya, bari salakina teh araya di dieu nya. Cik salakina teh, da sateu kitu cenah. Da sebenarnya mah bapak teh kawin ka mama teh, da teu kahaja cenah kitu. Nang pedah eueuh deui we kitu, Bu. Eta tong ngabohong, Pak. Kenapa? Apa yang kita inginkan terpenuhi itu bahagia. Ya, kalau ada sesuatu yang kita tidak inginkan, yang tidak diinginkan lalu berjalan biasa aja. Ani hayang ngaji poe ieu cenah. Begitu langsung kacemponan jol bagja we hate teh. Tapi begitu aya wae cenah. Geus rek init. Tuh. Laresnya jol kesal di imah. Da ku salakina, "Mama tong init cenah ieu bapak nyeri awak." Rek init disentak salakina jo langsung jo salakina teh jo calanga apa ge Pak sok ibu ningali kitu bahagia mah nya moal atuh da bongana atuh nya jeung bapak jeung dicarek atuh pamajikan yang ngaji jadi we tinggal disentak ya. Anak Bu kalau dia ingin mainan lalu bapak belikan itu bahagia Bu, dia sumringah. Tetapi ada yang lebih bahagia lagi buat anak ketika mainan itu diruksak oleh dirinya.
Itu lebih bahagia. Budak beli balon, bahagia. Begitu dicolok balonnya, lebih bahagia. Karena apa? Karena dia pun ingin membuat si balon itu dia bitu dan dia akan bahagia. Mata ngurang kali lamun meser cocokan di ruksak antep budak teh bahagia itu teh. Tong dicarek. Nu kaduana sok manya meuli balon 5 tahun teu bitu-bitu. Nya meuli cocokan bunya teu behak-behak atuh karunya nu daragang. Karena apa? Karena itu kebahagiaan. Ketika kita mendapatkan sesuatu kita bahagia. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah, secara hakiki kebahagiaan ini dirusak oleh apa? Ada 5 atau beberapa perkara yang merusak kebahagiaan manusia. Tasim kuring mah nerangkeun etana we. Dan nu bahagia mah da relatif atuh da teh rumusna atuh. Sok cinggal ku ibu. Nah nu loba duit bahagia. Cantang tuh ayeuna nu loba duit tinggal di triliunan duitna. Nah hulang ayeuna tinggal sok. Hulang loba duit. Mohon sampai ada orang mana payah saya lupa lagi orang Portugal dia uangnya 170 triliun tapi dia ataupun apa menembakkan dirinya langsung dia jeder kanuina. Kenapa? Begitu dilihat oleh istrinya apa? Dia punya uang tetapi dia tidak punya kebutuhan hidup. Loba duit tapi teu boga pangabutuh. Urang mah loba pangabutuh teu boga duit. Matak bahagia. Sok tingali bedanya itu ciri tidak bahagia apa gini kan Pak bunuh diri. Urang mah dahe syarek bunuh diri nage. Ya, naon sebenarnya. Nah itu makanya ibu bapak saya barusan ngisi gitu ya. Punten bunya nu 70 hiji mah bade dibedak nu mahal ge anger da kulit geus beda. Heda ieu teh panti imah mah ieu teh bararodas da jika dia jual marurudul heda kulit nu beda atuh. Tapi lamun 17 tahun mah beda Pak atuh. Napal we bedak teh. Dah kulit nu beda, lain urang nu teu ieu, lain-lain itu nu murah lain. Nya. Sok da ieu teh ti bumi teh da dilalipan bareureum. Nah ka dia jadi pararias ieu teh. Nya, teh da tuh sajajalan Pak caroplokan ku ibun. Can nuang bandrek nya pugu murudul atuh. Tah eta jadi sanes urang anu teu hayong nu awisna ngan sesuaikeun jeung kulit nu urang nyari 7 hiji mah wayahna we atuh dibere nu murah jeung nu mahal ge da sarua napalna sakitu nya aslina Bu sok tinggal jadi kuncinya bukan itu geuningan jebret aya jalmi Pak anu mobilna 13 Ustad abdi gaduh panyawat teu bisa diuk dina jok mobil sok rek kumaha duitna loba eta mobilna 13 geura teu bisa diuk dina jok. Jadi abdi mah lamun calik dina mobil teh sedagangnya kada-kada ngejojodog. Dijojodogan ka kara we cenah diuk. Nah simur sariweuh nya. Urang mah alhamdulillahnya punya nya kitu boga mobil, unggah mobil di asupan. Nepikeun ka bakating ku nikmat Pak, odong-odong wae. Jadi tah. Karena buat apa? Jadi jangan membuat sesuatu yang kita menjadi apa? Menjadi rumit. Sampai saya begini, ada yang telepon, Ustadna gentos mobilna atuh, teu pantes Ustad mobilna kitu, asa capek hirupnya. Nya urang teh tuturkeun itu, atuh cenah tindacan aya bu duitna cenah. Atuh nganyuk we teu. Geura manehna nu mikiran, abdi geura nu naekna geura. Urang nu mayaranna kina teh geura. Atuh sim kuring sok panganyukankeun atuh. Sugan teh nyarios gitu teh rek pangiriditkeun. Ieu mah lain kada. Sok geura ustadna iridit da kabayar ku ustad mah cenah. 3 kali ngaji ge nuturkeun kana ngaji geura. 3 kali ngaji ge cenah kalunasan. Nah sing teh nyarita teh Pak. Sim kuring nu naekna, sim kuring nu mayarna, manehna nu riweuhna. Karti teh sok sakitu ya Bu. Kenapa? Karena manusia itu terkadang begitu. Betul? Tidak menjamin. Manusia banyak makanan dia nikmat makannya ya tinggal Ustad abdi tuangan ngalayah kersakeun ku Allah tuangan ngalayah dikersakeun ku Allah naon teu ngeunah sagala teu ngeunah we tuangan teh tuang ieu teu ngeunah dengan ieu teu raos tuang ieu teu raos alhamdulillah urang sagala ngeunah ngan eueuh dahareunana kan bae mending keneh bunya sagala ngeunah daripada ayeuna sagala teu ngeunah keur naon ngagunuk. Sok Pak aslina urang mah nepikeun ka sagala ngeunah korong wae ngeunah. Karena itu nya
Apa kuncinya? Ini saya baca dalam sebuah buku, kalau diterjemahkan dalam sebuah kitab, kalau diterjemahkan ke dalam bahasa kita, bahasa Inggrisnya The Miracle of Happiness. Keajaiban manusia itu happy, tenang. Dan bukunya adalah Wa Asyadul Sa'adah. Ini penulis kitab ini, beliau mengatakan bahagianya carilah sendiri-sendiri, karena setiap orang akan berbeda rumus. Ya, ada orang Bu, dia berobat dengan obat yang murah, dia bahagia. Ada orang yang dia tidak bisa kecuali harus datang ke dokter yang mahal, dia bahagia. Ternyata rumusnya beda-beda. Buku ini menulis tentang teori. Judul bukunya The Miracle. Kalau dibahasakan kita, ini adalah apa? Keajaiban al-ajaib bisya'adah. The Miracle of Happiness. Ya. Saya baca kitab itu, oh cirina teh hiji. Jelema nu teu bagja nya ge diudag-udag. Apabila dia itu sering mengeluh, maka dia tidak akan bahagia walaupun tiap hari dicari. Ya. Innal insana khuliqa halu'a. Jalmi nu sok ngeluh mah moal bagja moal. Nya ge dipilarian unggal poe. Udag-udag ka ditu ka dieu. Hayang piknik diudag, hayang bahagia. Di ditu teh ngadon luh lah. Coba-coba punya pan piknik teh yang bahagia nggak sih di itu ngadon naon sini juga teh kios nah mahal yang asup gitu padahal ningali monyet sini jeung garing gitu gerak atukeun bae jeung di pikiran monyet garing sini gua digigireun geura bu keur kaguan binatang sini cugan teh sini teu garing monyetna sini apal kieu mah sini urang ka ditu sini tuh jadi kitu kan piknik teh yang bahagia ari di ditu jadi ngeluh keur naon. Da eta panyawat nama Pak. Eta panyawat nama. Manyain ke Pangandaran pasea jeung salaki. Nya jeung salaki dordar geura parebut asin. Salakina keukeuh hayang cumi pamajikanna hayang ieu jama roti, pasea duitna saeutik. Talina hayang happy di ditu teh bahagianya ngadon jadi cili sarang di ditu teh. Geus sia moal dibawa deui cenah kumaha. Ceuk salakina teh mama ge moal dibere duit dugikeun ka tamat ka pameungpeuk. Dina beus teh salarieu we Pak. Jama redud, ieu teh naon rek bahagia rek naon atuh. Ari ibu. Tah hiji eta. Ya, ini bagus sekali nih buku kitab ini. Saya oh ini halua. Yang membuat manusia tidak bahagia walaupun dia kejar adalah halua. Jangan mengeluh, biasa aja, santai aja. Dan jelema Pak, jalmi anu ngeluh mah moal semangat hidupna moal semangat hidupna. Dia tidak ada semangat hidup. Makanya Bapak Ibu ada sebuah teori yang sangat simpel sekali. Apabila kita tidur tidak tahu akan bangun, tetapi dia selalu bangun. Yang meninggal ketika tidur. Matak ibu tong sieun Pak mun rek bobo tong sieun maut. Dah hanya 2% orang meninggal ketika tidur. Rata-rata orang meninggal itu ketika dia terjaga karena Allah sedang mengistirahatkan orang dan dibangunkan ketika istirahat. Matak gugah bobo lamun sos kalau kita tidurnya nyenyak itu biasanya bahagia bangunnya. Tapi lamun bobona kirang sae tidurnya kurang bagus itu sok rudak. Anak juga sama. Kalau dia terganggu tidur kan bangunnya rudak. Tapi kalau dia bangun ataupun tidurnya dia nyenyak itu suka bahagia. Karena apa? Itu kuncinya. Halua, penyakit yang akan merusak saadah. Akan merusak kebahagiaan. Kurang gitu lah sok. Jeung simkuring mah kitu lah diajarna. Santai we, Ustad. Keun wios bulah. Mun boga hutangnya. Boga duit bayar, teu boga duit ngadoa sakitu we lah. Heuh daripada lieur urang. Cenah urang hutang deui we cenah ngarah kabayar nu ieu. Da moal beres-beres atuh. So, engke tungtuna kumaha tutup yang ini, kita cari lagi yang baru, kita tutup lagi yang ini. Ma beres-beres akhirnya kumaha keur nutupan hutang nu ieu ngahutang nu ieu. Capek ka urangna kan. Bagaimana Ustaz caranya? Udah, ada bayar, tidak ada berdoa sama Allah. Tong muka dinu anyar, bisi capek. Akhirnya apa? Kita ngeluh dalam hidup. Tah ayeuna teh seueur teh urang jalmi teh nu karitu ayeuna teh Bu. Jadi akhirnya kelihatan tidak bahagia. Naon sababna? Tutup ieu muka nu ieu, tutup nu ieu muka nu ieu. Akhirnya apa? Semuanya ngajungkal. Ripuh hirupna bakal gitu. Kemudian yang kedua, apa yang akan merusak kebahagiaan? Al-hasad. Iyakum wal hasada, fa innal hasada. Hati-hati kalian dengan iri hati. Karena iri hati membuat orang itu
Dia seperti kayu bakar ataupun api memakan kayu bakar. Jalmi anu hasud, moal bagay rupna moal sok. Teu batur maju teu ngeunah hate. Ya duka irah ge moal nya ge sagala aya da di dieu mendengkel. Hatena non dia selalu iri dia dengan orang yang lain maju. Sok bu tinggal doakeun aya nu maju teh nya. Doakeun geura ngarah nikmat. Pernah dengar ceramah saya? Kalau ada orang yang benci sama kita, telusuri dia. Kenapa dia benci sama kita? Kalau ternyata dia membenci kita maju, doakan dia maju. Kalau dia sudah maju, maka dia akan berhenti membenci kita. Begitu. Teh obat kita healing namanya teh. Tabu ieu teh obat nu kada dieu teh. Ya, obat. Saya tidak tahu umur ibu, bapak, umur saya juga enggak tahu. Tapi lamun urang ngagugulung karudet hate geus capek. Taksim kuring mah kitu we. Mun salaki rudet lepaskeun. Nya lepaskeun teh rudetna lain salakina. Bisa diganti ku nu anyar leuwih rudet tibatan aya nu anyar. Nya nu anyar juga sang usah abdi ni rudet ku cara oge cenah. Lepaskeun we sok karudetna. Lain salakina. Ganti cenah ku abdi cenah. Tinggal teh nu anyar teh leuwih rudet tibatan nu atos. Malahan urang leuwih murudul buk teh. Nu kamari mah 3 murudul teh ayeuna mah aya 12. Nya ada moal tiasa ngajamin. Karena apa itu? Karena kuncinya di sana. Iri hati orang akan sakit pak. Mau bahagia mau sok tinggal ku ibu ya. Alhamdulillah. Punten sok anu gaduh bumi sisi jalannya. Gini nggak nyimpan mobil nyiring motor didinya anu ngiring icalan. Kan bae tong dicareknya. Ngarah naon? Ngarah jadi doa. Entong dicarek. Eta sare nu neuneun mobil teh cenanya. Nya asal bebeja we ka urang. Pak Haji kenging abdi bade ngiring icalan di dia mangga jung doakeun Pak Haji cing tanahna namahan kitu atuh lin ieu mah dicarekat moal bahagia eta teh moal bahagia nya Bu bisi ayahnya ninggal putra batur kawinnya jeung jalmi anu maju kan ulah ieu isi namanya nih ari budak urang panya jodoh teh ni kararieu hari budak batur sih meni kating asal meni arah halus na jodoh teh urang memilik teh kieu we cenah ada capek ka ibu atuh nya tos saya ya Allah alhamdulillah ieu jodoh pun anak nu pangsaena da kahayang musim guring ge sarua jodoh budak teh nu kieu tapi keun we naon sababna mending dinikmati we da eta ngarah bahagia kana diri kartos ayeuna mah sok tinggal budak pak murang kali lamun nuju lahonan nolol budak dikitukeun bahagia eta teh Bu. Shit kurang. Kadek bunga budak teh. Sim kuring kantos ngobrol, dikitukeun kumaha alhamdulillah cenah Pak Ustad meni bingah nah bunga da ku abdi mah hese nah kitu. Tah cenah ku batur mah beunang nah kitu. Nah, jadi ibu yang kedua adalah itu. Puntennya entong hasudnya. Kene ninggal batur maju. Doakeun we. Ya Allah cing maju anjeunna. Tos kitu. Ieu teh ilmu jiwa. Tapi terkadang kita terbengkalai Pak. Ataupun memahami hal-hal yang seperti ini. Kemudian yang ketiga, kita seringkali kritis sama orang. Tetapi kita sebetulnya tidak mau dikritisi orang. Ngabat ya kira sok. Nukia disebutnya perfeksionis. Selalu ingin ideal. Tapi dirinya diomehan ku batur embung. Ngabat ya mual. Bisa we ka batur kieu ibu itu teh kudu kieu cek ibu itu teh ari ibu henteu abdi mah dan mah bagja tuh kitu nya udah kenapa kita harus siap menerima dari siapapun kalau benar kalau kita salah ibu itu dibetulkan Pak kalau kita salah betulkan itu jangan disalahkan lamun aya jalma nu salah entong disalahkeun tapi benerkeun barusan saya ngobrol di jalan Ustadz tadi katanya subuh menerangkan bahwa ternyata aya rizki ku Allah ditahan ku sabab jelema sok cudah ciduh. Laras Bu. Dulu saya lagi masantren, guru saya ke kadejang. Omat tong cudah ciduh di mana wae eta teh bisa nyeretkeun rizki anjeun. Oh eta kapungkur mah teu apa. Tapi lamun jalmi sok ku cerat-cerat di mana wae eta teh si rizki teh bakal beda.
Nah Ustad aya hubungan jeung eta sok tinggal Bu. Kenapa? Ada dua pintu atau ada dua lubang yang tidak boleh Anda seringkali meludah di depan itu. Satu di depan jendela, yang kedua di depan pintu rumah kita. Sabab eta bakal mengaruhan karena rezeki. Saya baru tahu masantren dila kerek apal ayeuna elmuna naon, karena di pintu dan di jendela ada malaikat yang selalu keluar masuk memberikan rezeki. Lamun jelema sok cudah ciduh di nu tempat eta, si malaikat teu jadi mere rezeki ka urang. Kan? Teh tinggal ilmu teh di mana we? Padahal itu kapungkur Pak, simkuring ngumikna kitu kan sok aya jalmi teh gini kan, keluar kecerot. Nya, keluar kecerot. Siga anu enteng eta teh. Padahal eta teh bisa mangaruhan, malahan kita begitu mau musuk rumah yang banyak sakala tuh kucat kecot urang ge jadi non, jadi horea mereka asup teh. Nu kadua di mana dibere ku manehna ge jadi urang teh jadi jipen tuh. Oh, tidinya pangian Nabi ngajarkeun apabila kalian meludah maka jangan sembarangan. Artinya itu mangaruhan karena siklus rezeki urang. Tah Pak itu ilmu teh enteng atuh teh. Tapi sok ibu tinggal aya jami gini kan. Nya disaha we. Tah eta teh siga anu enteng ieu teh. Oh, pangian pun guru kapungkur nerangkeun kitu kadejang cenah. Bakal malaikat mawa rezeki teh bakal kahalangan lamun anjeun sekucat kecerok. Dan itu hadisnya sudah ada. Hiji dina lawang panto, dua dina jandela. Ari pek teh di mana? On eta didinya. Sabab didinya teh keluar asup malaikat anu bakal menyambungkeun rezeki jalmi. Tuh kitunya. Ayeuna mah jadi urang teh aya nya anyar geuningan ustadznya. Simkuring ge jadi apa ayeuna? Da ti payun ge simkuring sok kitu. Nya maksudnya sok kitu teh. Sok kadang teu apal gitu kan. Oh ayeuna mah entong kudu dijaga ku urang. Punya tuh hiji eta teh tilu jalmi geuningannya gini. Ieu mun lamun punten ieu nya lamun nuju nedah teh gitu. Marong. Ieu aya jalmi teh gitu. Nya kieu ceuk urang teh. Oh, Omar cenah lamun keur ngariung dahar kade cenah ulah ngalakukeun anu batur nepikeun ka jadi ngewa ka anjeun. Bisi ku Allah teh dicabut barokahna. Oh nya. So aya geuningannya keur tuang teh Bu aya nu kitu nu kieu. Eta teh ilmu teh arenteng Pak tapi mangaruhan kana rezeki urang. Karena rezeki urang. Tah eta. Bade diteraskeun? Lan aya 5 pada melan jami anu bakal nyababkeun rezeki ku Allah dicabut deui. Nu nomor hiji eta, 4 deui mah iraha deui. Keun geus ngarah ngaji deui atuh naon nih atuh? Nya, hari ibu meni kudu saep sadayana ayeuna. Pan aya mah judulna ge ieu tinggal. Tah, judulnya ge eta. Ya. Yang keempat adalah apa? Banyak komplain. Ya, sering komplain. Atukeun bae atuh da teu sampurna atuh. Hoyong milarian saroge nu ideal. 18 ciri suami ideal. Eueuh hiji-hiji acan. Ditingali teh, Pak asa eueuh hiji acan. Atukeun bae nu aya we atuh. Da simkuring gade ningali mah da atuh 23 ciri perempuan yang ideal. Tingali teh ngan aya 2. Mohon lamun simkuring bari ngukur kadinya, Bapak ge sami boating taya. Tapi apa? Ketika Bapak Ibu sering mengkomplain dari sesuatu yang kita tidak paham ilmunya, maka itu akan menjadi penyebab kita tidak bahagia. Jelema nu komplain wae mah teh teu bagja eta teh. Nya, teu bagja eta teh. Anu bagja mah mangga we. Asa sae we kanggo abdi sareng kanggo Bapak kan enak. Mah sini ararasin kieu atuh. Nah, eueuh gula. Ya apa gula masina? Atuh mun asin, urang teh gulaan. Asaan deui, amis deui atuh cenah. Eueuh uyah-uyahan deui, da teu beres-beres. Tungtungna mah ngagnon, tungtungna ngieun kolak. Nah, ibu atuh biasa we atuh. Nya Bapak ge biasa atuh. Kenapa? Karena nikmatnya itu apabila kita apa? Menerima dengan sesuatu yang mudah dipahami oleh. Kalau kita sering komplain begitu, nuju simkuring ulah menuju angkat terus macet, da kahayang mah komplain gitu atuh. Nah dia jadi teu bahagia tungtungna teh. Aing mah cenah. Jeung moal kaburu ieu ka. Tapi tosekeun bae naon sababna? Satepina we. Da jamaah mangantosan. Kadang suka begitu. Kadang suka begitu. Ibu bapak sering komplain, itu akan bermasalah dalam kebahagiaan kita.
Ya. Makanya tinggal kenceleng ngageleyeung kade tong dikeun we sangageleyeung lah we. Kade entong di pikiran kan bae mun moal ngasupkeun tong di pikiran. Lalu si aing ngaliwat di sana. Jadi kerja urang teh jeung mikiran itu geura. Bade jauh keneh geus alah si tong ka dieu nya. Coba geura ibu bapak geura jauh mikiran gitu. Da moal bahagia gajinya. Jeung dikersakeun si kenceleng teh ngahulang hareupeun urang. Si kenceleng teh cicing we kieu di munginit punya. Naon sababna? Da kenceleng mah apal kejiwaan. Lamun nu moal mere sok ngahulang hareupeun urang. Nya, ibu bapak bade masihan bade moal segeleyeungkeun we da moal naon sababna daripada jadi masalah ka urangna ya daripada jadi masalah begitu. Saya geuningan ibu ini pak sebetulnya ilmunya enteng bu, saya jarang membahas yang berat-berat. Aya nu ngamen nganemna teh teu ngeunaheun lamun ngeunaheun urang ya yang tamatnya ieu mah jadi teu ngeunaheun dinya ieu. Jika orang teh kieu, ibu udah gampang atuh. Mun moal mere nyarios, lamun rek mere entong diantep. Jeung urang teh diomong jeung teu geunaheun. Atukeun bae, atukeun. Da sakitu-kituna sorana atuh. Nya, padahal cenah nujung masuk ka dieu. Da bu atuh da urang sakapeung Pak, mikiran nu kitu we rudet atuh ka nu hate. Padahal pan nu ngamen teh lain hayang kudu dibere. Ngan naon? Ibu ku tinggal nyarios ya Pak. Punten nya cenah. Moal masihan tinggal gitu we cek ieu teh keun bae pan terus kana nganyina teh. Jadi kalau kita sering komplain itu akan ada sesuatu yang itu seringkali tidak bahagia. Kenapa? Kita banyak sesuatu, ada orang yang sakit. Kemudian ya Rasulullah katanya, saya ini epilepsi. Setiap saya jadi selalu terbuka oratnya. Kemudian doakan saya ingin sembuh. Kata Nabi, aku ingin doakan Anda dan engkau ataupun kemudian sembuh atau engkau bersabar masuk surga. Lalu si ibu ini mengatakan, aku akan bersabar ya Rasulullah karena yakin dijamin surga. Tapi kalau aku sembuh belum tentu masuk surga. Orang itu akhirnya dia bersabar, tapi kata dia, ya Rasulullah, bagaimana dengan oratku? Karena aku kalau sudah jadi itu terlihat oratku katanya. Kata Rasulullah, plus aku doakan engkau. Tadina mah anjena lamun milih didoakan moal dijamin surga tina sabarna. Tapi karena dia memilih sabar, akhirnya plus didoakan ku Nabi. Itu buah dari tidak protes, buah dari tidak komplain. Nikmat sekali apa yang kita lakukan. Ya. Perut kita Pak, perut kita tidak tahu apa yang akan masuk ke dalam perut kita tidak tahu. Sakapeung numutkeun ilmu kesehatan puntennya ya. Kalau ingin betul perut kita bagus lambungnya, maka kita harus mengunyah 30 kali. 30 kali mengunyah, itu baru lambung akan bagus. Ngan urang kan bu capek Pak mikiran urang geus sabaraha kali ieu ngagayem. Coba urang ini aduh siapa nggak sabar kali ya ya senanya ya digayemna da urang teu hafal atuh daripada mikiran eta geus we mah sabubukna we di jero kan bae ya Allah lah abdi mah sabubukna daripada kerek 17 kerek 18 tungtungna bu mikiran eta Pak kan lieur karang urangnya terima. Dan hebat Allah mengatakan, ketika itu sudah masuk ke dalam perut kita, aku sudah sesuaikan mana untuk keringat Anda, mana untuk tenaga Anda, mana untuk air mata Anda, dan mana untuk sesuatu yang aku buang. Anda, kata Rasulullah atau kata Allah, kalian tidak tahu karena aku yang akan sudah memberikan sebuah bagian-bagiannya. Hidup Anda cuma memakan, tapi aku yang mengatur sampai dia jadi apa. Tidak komplain kan? Kenapa Bapak tidak komplain? Karena tidak ada kemampuan kita untuk melawan dan menolak hal itu. Urang mah ibu bapak ukur ngaleut tungkul, kumaha Allah we nu misah-misahkeun mah. Aya nu jadi kesang, aya nu jadi cisoca, aya nu gaduh aya nu jadi tai ceuli, aya nu jadi ieu kita tidak tahu. Sampai bapak ibu berangkat ke tempat ini, itu tenaga dari makanan yang mungkin dari kemarin, bukan yang sekarang. Wah ini macan sarapannya. Can aya nu lebet, tapi nah ibu bapak ya tanagaan keneh. Buat teuing tuangeun nu kamari dikomplain ke urang punten dia kalau kita makan satu piring keluar sapiring teu kan keluar sapiring teu asok ditinggali gitu kan jujur henteu ibu
Moal teuing leuwih badag sia tibatan anu dituang. Aslina da aya si murid sok ningali budak kapungkur nuju sama pesantren aya murang kali teh. Tuangna mah samangkok tapi kaluar mah 2 mangkok satengah. Ditinggali teh nu 2 poe anu 2 poe teu kaluar. Tapi bagi kita, bagi saya apa? Apakah kita tahu apa yang kita makan keluar sama? Tidak tahu kan? Nah Ustadz kadia, sampai saya baru tahu. Tadi malam saya baca buku. Oh ternyata ada makanan dan minuman yang kita makan dan minum untuk membuat pikiran dan hati kita tenang. Malahan aya tuangan jeung leueteun Pak, lamun ku urang dituang jadi rudet. Hebat Allah ngatur eta. Urang mah teu apa. Ku Allah tos diatur gitu. Teng. Ya Allah, alhamdulillah. Nya cobi geranya puntennya ibu urang cobian tinggal ieu di dieu rambut ti dieu kahanap ngalih ka dieu terus si buuk teh ku Allah teh Bu disimpen teh henteu kabehanana ti dieu ka dieu tas ka dieu terus nya dikersakeun ka ti dieu ka dieu ngageclik saeutik. Terus ka dieu tinggal cikuring kabehanana aya. Sobi, ieu pantes teu? Ibu pantes teu? Lamun ku Allah dipasikeun ka ibu-ibu moal pantes. Kasim kuring mah pantes ka bapak-bapak sok teh aya janggotan da pantes, aya ieuan pantes, aya kumisan pantes. Ibu-ibu mah ku Allah hiji. Tinggal halisna cara rentik tingali. Nya. Mohon Pak tinggal cara rentik naon margina da sesuai atuh. Naon margina? Margi ibu teh aya kumis. Dialihkeun ka dieu ku Allah. Bulu irung loba bapak loba ibu. Naon sababna? Naon margina? Margi lalaki mah loba kaluar. Loba kepul nu asup ku Allah disiapkeun bulu irungna loba leuwih subur tibatan ibu. Nya. Pindah ka dieu, ibu mah tinggal. Ieu teu patos, ieu teu aya. Mulai kahanap. Lamun aya jalmi lalaki dadana buluan, gagah teu? Gagah. Sok ieu. Ibu tinggal. Punten dipasikeun ku Allah ka ibu-ibu. Hoream ningalin lagi atuh. Nya. Dari pasikeun ku Allah Bu. Naon sababna Pak? Karena Allah sudah kasih. Dah ka bapak-bapak mah ka dieu. Ku Allah disimpen keur awewe mah nyumput di dieu. Tuh nya. Sanganu apal ieu atuh disumputkeun di dieu. Mata wah bapak mah di dieu ieu kana ka dieu. Nya. Beres Bu. Terus merek plekan. Bulu ieu aya. Ieu bulu ieu tara loba. Tapi lamun dicabut nyeri. Ku Allah dipasihan. Terus kahanap aya keneh. Aya Pak. Aduh ya Allah ieu kusim kuring ditapakuran eta bulu beda-beda. Nya dikeun ka kahanap. Kan bae tong dipalikiran. Nah pokona mah ayaan we kabehanana. Sok Pak, Ibu kahanap deui dugikeun ka maam ada bulu kumuut. Naon bulu kumuut teh? Ka dieu ting di dieu aya. Ya Allah, ieu Ibu lamun dikomplain moal bagja. Biarkan aja hidup sayana. Mun ieu nu bulu jeung jara radi atukeun bae. So, Ibu bapak lamun diprotes kumaha? Kita tidak akan nikmat hidup seperti itu. Alhamdulillah ya Allah. Ku Allah matak bukeun simpen sayana we. Teu kudu ditambahan, sadipasihana ku Allah we. Nya. Pasihan segede kieu segede hileud jeblak di dieu. Kudu pantes jeung beungeut. Da Allah mah masihan eta teh sesuai jeung pameun teu urang. Pasihan jebret gue ibu tah malah ngarasain deui bulirkeun gitu. Ku Allah teh tos teh sakitu geus disesuaikeun bu ku Allah gitu tos disesuaikeun. Eta teh namanya bulu tacan nu lain. Awas ya Pe, tacan di lain. Mata kudu nyaah ka salaki. Naon sababna? Punten Bu. Ngajuru mah hayang sabaraha kali. Disunatan mah teu hayang 2 kali. Naon sababna? Nyeri mana ngajuru jeung disunatan Pak? Bu nyeri mana di ngajuru jeung disunatan? Lan? Disunatan. Sok tarus ka bapak-bapak hoyong 2 kali Pak. Alim ngajuru mah hayang 2 kali sok. 3 kali malahan mah. Bapak urang gaduh murang kali deui cenanya. Anu kalima tuh disunatan hayang Pak 4 kali. Beak atuh banyak. Hartina leuwih nyeri eta teh Ibu. Nya, makanya cing ngaraah ka salaki teh daun sababna disunatan leuwih nyeri tibatan ngajuru.
Mohon tinggal ibu tinggal ngajorok beak atuh cenah. Hartina lebih nyeri eta teh. Tapi ku Allah teh diterangkeun oh sakieu kamampuanana. Begitu. Ini belum apa-apa. Itulah yang kemudian orang yang tidak bahagia siapa? Yang suka dia itu menggosip. Jangan menusuk ngegosip teu bagja. Subuhun. Naon sababna? Ciri teu bahagia teh ngomong ka batur. Kalau dia bahagia biasa aja. Nang bedakeun Bu, ngagosip jeung nerangkeun batur beda. Kalau ngagosip mah gibah, nerangkeun batur mah henteu. Nya geura sok. Mata lamun urang keur ngobrol ge, ibu ya nuju nyarioskeun sanes nuju nerangkeun batur. Ngarah teh jadi dosa. Apa tina TV ge seueur geuningannya di urang diterangkeun ge. Ku urang teh, ibu tinggalnya istri ieu teh kieu-kieu kan bae da eta mah nerangkeun. Lain gibah nu teu meunang mah ngomongkeun batur. Ibu nuju ngobongkeun nu sanes henteu nuju nerangkeun cenah. Atuh alhamdulillah bebas dosanya. Muhun alhamdulillah ieu ge ti Ustad Ucu. Coba gerapa jadi kababawa sim kuring geura. Nah lain Ustad Ucu saura dina Quran ge nerangkeun Abu Lahab menang. Lain ngomongkeun Abu Lahab. Saya diomong-omongnya ya aya polisi diomong-omong. Da teu gibah eta mah. Da diodaung aja lah mah geus nerangkeun. Nang kusim kuring diperkuat jebret. Jadi we engke teh urang teh oh nu teu kengeng mah ngomongkeun ka batur nu batur teu apal. Jadi we apal milu ngewa gibah namina. Ari ieu mah sanes urang nerangkeun keur nguatan da kabehna ge geus apal. Geus apal gitu. Digosip kan kasayaan urang we nya mun ngariung teh sok da capek Bu ngomongkeun goreng batu teh sok capek aslina capek jo rudet we ka urangna teh tuang teh jo cuman semen sia eta nya cuman semen we tuang teh Bu tah eta Pak. Makanya bapak-bapak ibu-ibu ini yang harus jadi catatan bagi kita. Yang selanjutnya, khawatir akan masa depan orang tidak akan bahagia. Kalau dia khawatir masa depan itu tidak akan bahagia. Ya. Tong loba dieureunkeun lah Pak lah. Sajalana we urangnya ayeuna. Sok urang bismillah Bu sadayana Bu nya. Pak, bismillahirrahmanirrahim ka Allah. Mudah-mudahan ya Allah abdi sadayana mayunan kahirupan kapayun, mudah-mudahan cing digampilkeun sagala rupina. Eta nu paling pokok daripada kita mengkhawatirkan sesuatu yang belum terjadi kepada kita. Dan yang terakhir adalah apa? Masalah yang kecil selalu dibesar-besarkan. Itu orang tidak bahagia. Masalahnya mah alit yang digede-gedekeun gitu. Sudah beres ieu mah ku ngobrol gitu. Ngan keur we diangkat deui. Jadi we tungtung nama kudu ngariung Bu nepikeun ka RW. Padahal pirah ngobrol duaan atuh beres. Nya. Ngobrol beres. Terakhir ti Ustad. Iya mah terakhir we, punten ya. Gaduh sametan 50 juta jeung 50.000 gede mana? Kan? Saur saha? Keur jelema nu teu niat mayar 50.000 teh berat. Keur jalmi nu niat mayar, saya yakin 50 juta itu mudah. Mudah. Kesimpulanana, bagja mah seperti eta we hutang. Lamun hutang 50.000 tapi teu niat mayar moal kabayar. Lamun hutang 50 juta niat mayar ku Allah dibere, ku Allah bakal digampilkeun sagala rupina. Insya Allah. Jadi artinya kuncinya di sana. Nya, keur naon ibu teu boga hutang? Ustad abdi sieun beban, belum tentu. Ada orang yang dia tidak punya hutang, dia belum tentu tidak punya beban hidup. Mungkin ada jalmi anu manehna hutangna loba, tapi ternyata bisa saja dia hidupnya bisa jalan. Saur sim kuring mah sanes ku hutangna, kumaha mayunan hirupna. Jadi bagja mah disimpulkeun tina mayunan hirup. Ibu bapak, saya kira kuncinya di sana. Silahkan cari kebahagiaan masing-masing. Yang penting kita merasakan ada hormon oksitosin yang betul-betul aktif dalam tubuh kita, dan kita selalu meminta kepada Allah, ulaika humul muflihun. Merekalah orang-orang yang bahagia. Dan kuncinya dari saya, tidak boleh melepaskan ibadah.
Itu udat ibadah tong lupa. Semua kita kolaborasikan dan terjadi simbiosis mutualisme. Tadi Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah, kebetulan DKM Al Musyawarah juga lagi membangun toilet untuk kepentingan mungkin supaya sarana ibadah juga lengkap. Dan ini saya karena ini disampaikan di media, bukan untuk di jamaah ini saja tetapi di media. Insya Allah ibu-ibu, bapak-bapak dan semua yang mendengarkan acara live streaming acara ini, baik itu di Al Jihad ataupun di Arisalah TV. Jadi saya sampaikan, saya di pesantren holistik Al Mutmainnah sedang mulai masuk untuk membangun masjid di atas sawah. Jadi saya lagi membuat masjid tapi dari panggung, yang nanti sholatnya di atas dan dia melihat ke bawah. Mudah-mudahan ini semua yang hadir dan semua yang mendengar, baik dimanapun, yang ada dari Malaysia, ada yang dari Singapura, ada yang dari provinsi manapun, insya Allah bagi siapapun yang dapat ataupun ada rezeki untuk mewakafkan buat masjid pesantren holistik Al Mutmainnah, ini insya Allah tidak akan lebih, mudah-mudahan ini selesai di 75 juta ya, 75 juta, karena masjid ini saya bikin dari kayu, lalu nanti pakai tepas-tepas dan tidak pakai tembok. Jadi bagi siapapun yang mungkin, Ustadz abdi gaduh kai, Ustadz abdi gaduh palupuh, Ustadz abdi gaduh iya, saya nggak apa-apa, saya umumkan supaya ini jadi jariah semuanya. Kebetulan saya sudah mulai membangun untuk masjidnya. Alhamdulillah Ibu, doa dari semua dan dukungan dari semuanya, pesantren saya sudah mulai akan ada selesai, walaupun masih finishing. Kolam renangnya sudah mulai di keramik sekarang, dan bangunannya untuk nginep juga sudah mulai saya selesaikan. Mudah-mudahan ini beres. Insya Allah Bapak Ibu, saya bernadar, saya ada satu kamar disiapkan villa untuk di pesantren saya bagi santri yang dia honeymoon. Jadi siapapun santri yang menikah dan dia tidak bisa untuk bulan madu di hotel, di villa, saya akan siapkan di pesantren. Itu disiapkan untuk mereka. 1 hari 1 malam itu mereka menikmati suasana di sana. Tinggal dia menyatakan saya santri dari ini dan siap menikah. Kenapa Ustadz punya pikiran ke sana? Karena dulu saya ketika menikah, hayang sare di villa teh teu boga duit. Cirik, jadi bulan madu teh hanapeun risbang. Ya, mulai ya Allah, mudah-mudahan ini jadi jariah. Dan saya kemarin kemudian berpikir, ya mudah-mudahan kayak santri nu teu mampu biaya hoyong honeymoon batur mah kaditu kadieu, saya akan siapkan buat mereka supaya mereka ada jariah bagi kita semuanya. Itu pesantren saya Bu ya. Ibu nanti boleh nanti berkunjung, Bapak juga boleh berkunjung nanti, dan kita insya Allah akan dibuka bulan di Indonesia Ibu. Insya Allah di Bandung, insya Allah tidak jauh, nanti saya umumkan nanti kalau sudah opening. Terima kasih semuanya yang sudah membantu untuk kelancaran pesantren, untuk kelancaran dakwah, baik itu di Risalah TV, kemudian di Asepson, kemudian di Jihad TV, di Madinah TV, ataupun di KMA TV. Ini semua yang saya sebutkan, semuanya baik di Persis TV ataupun dimanapun, itu semua untuk berdakwah semuanya. Dan doakan semuanya Bu, timnya sehat-sehat ya Pak ya, karena mereka setiap hari seperti ini. Mereka setiap hari seperti ini. Ustadz nu tadi didugikan, nah itu tuh, ini tim-tim ini yang setiap minggu keliling Bu ya. Mereka rata-rata hari biasanya bekerja, tetapi Sabtu Minggu mereka off. Dan tidak dikasih biaya dari manapun. Itu betul-betul mereka fisabilillah. Tapi rezekinya mudah-mudahan ada. Itu teh barujang gitu Bu. Ya, di dia barujang teh, di imah mah boga pabajikan. Ya. Dan saya selalu kemana-mana ikut supaya apa? Supaya dakwah semakin kuat ya. Baik itu brigadenya, brigadisnya, kemudian timnya. Dan jangan khawatir Bapak Ibu,
ketika ada kebutuhan ini. Sampai ada jamaah nih yang dia selalu menyiapkan mobilnya untuk membawa son. Ustadz wios nah, sona mah mobilnya mati abdi sana. Itu jauh-jauh kadang dari Ciwidey. Mobilnya dibawa. Oh yang ngajajapkeun we eta son. Ustadz nah nyarios kieu. Ini saking bahagianya. Saking bahagianya saya kalau ngaji di mana-mana, ternyata bukan saja ibu bapak yang mendukung mendoa kita, mereka juga ikut mendukung. Dan saya ngaji di mana-mana itu majelis ulama selalu juga mendukung. Ya, selalu ada mendukung. Ibu nu icalan tinggal, nya Pak tinggal nu icalan, ieu teh baru ngah teh, unggal poe Minggu teh. Ustad nuhun sebenarnya aya pangaosan abdi teh saminggu sakali teh sok kengeng batik. Nya sok ting didoakeun. Eta geus lamun jarajan. Nyari teh jarajan ngabdi ge ngahulang we cenah sarua. Nya tapi mereka bahagia. Masih ingat dulu saya ketika dulu pesantren. Kiai ngomong begini. Tum lamun ngaji tingali kabehanana kabawa barokah. Tanahnya jadi berkah, penduduknya jadi berkah. Nanti semua dugikeun kanyebatkeun ke pun guru mah. Engke silawang cai wae jadi ngocor karena tempat itu dipakai untuk mencari ilmu. Di sini juga ngalalocor engke teh. Insya Allah, ibu jangan khawatir. Kita duduk itu akan dihisab dan akan mempermudah. Bagi yang tidak hadir di tempat dimanapun berada, walaupun dia menyaksikan secara langsung, Ustadz juga doakan ibu bapak sehat walafiat. Rezekinya kemudian berlimpah. Garde milik sadayana. Murang kali nacing saroleh solehah. Mudah-mudahan itu saja. Terima kasih semuanya. Wilujeng tepang di engke sareng ustadznya di mana we lah. Nya, nu penting mah urang tepang. Insyaallah kita berdoa. Mudah-mudahan Allah kumpulkan kita di surga Allah nanti.